pengen dia salah satunya cara atau mungkin wasilah nama ulang biasa ada akun wajah tersebut. Oke, pengen saku maha tauhan dan nabi kalbak yang mimpirin abawiwin pada mautih nah ayat kene kasayan anu tiasa ku urang didugikeun ka meja tersebut nalika urang pas pupus wa sepuh urang ka hiji sedekah jariah kadua ilmu anu manfaat ka dunya mawaladun salihun yasulahu eta urang kali anu salih salihan. Dipuring atas nami keluarga almarhum Abi Ikah sareng Maika. Nada dihapunten samudaya kalepatan kanaan karaos akan makin karaos. Sawang suona upami teh mah aya di parawati sadayana. Insyaallah almarhum keluarga almarhum parantos dihapunten. Sareng simkuring atas nami ini keluarga Haji Ahmad Bajari neda dihapunten oh bilih da ya almarhum teh jalmi biasa tangtos moal luput tina dosa moal bersih tina kalepatan kukituna nuhunkeun dibebaskeun ya almarhum dina samudaya kalepatan kinten-kintena kahapunten moal ka almarhum Haji Ahmad Bajari. Alhamdulillah matur nuwun ka sadayana. Demikian Bang Ben Ijun Sri TV mengabarkan.